Aku naon sia beurik? Aing mah sedih, Wak. Euy sedih kunaon? Pugupan indung aing teh dititah meuli pulsa, Wak. Atuh lain meuli aing ku sia indung sia dititah meuli pulsa mah. Enggeus eta ge puguh, Wak. Ngan aing baikna dicarekan pulsana teh asup-asup cenah. Nomor meureun salah ket. Heuh salah Bang, ku aing nomor mah disalahkeun. Kapan bisi katipu indung aing karunya, Bang. Boga nu sakitu-kituna. Nomorna disalahkeun katipu kumaha ket? Kapan ngahaja Bang, ku aing teh ngahaja ngarang nomor teh. Kapan cek ibu-ibu aing panggil di jalan. Ulah mere nomor sembarangan cenah. Loba nu katipu batur ogena nu geus kejadian. Jadi aing Eh sia mere nomor saha tuh? Ngarang we aing mah da paur indung aing katipu. Sugan edan sia mah kunyuk. Aing kalah balik-balik dicarekan ke indung aing na salah naon aing mah niat ge bener halus. Beba, sia teh lain kitu maksudna kehet teh. Ai ka tukang pulsa mah bikeun nomor indung sia. Ulah sote eta mah mikeun ka batur. Gebloh pisan ai sia. Kupa ngadengkeun ibu-ibu we aing mah di jalan curhat. Sia teh sakola ket. Sekolah. Ranking sabaraha? Oh rankingan. Palingan ciplo sia baba. Kehet. Gerong deui, gerong deui, gerong deui. Hideung deui, hideung deui, hideung deui. Beungeut sia nih hideung. Aing ulin heula lah, ka Bajet. Ka mana sia ulin? Ka salah aing ulin heula. Nah, siapa aing ge batur baba? Bosan aing ulin we jeung Bang Doi mah. Kurang patut teh lah. Sia ke goreng patut tah. Baba cek aing goreng patut. Aing mah nih segala wae alhamdulillah pisan atuh. Alhamdulillah. Kumaha jeung saha dia? Duaan, Wak. Nah mana saurang deui atuh baturana? Di bumi, Wak. Ieu teh puguh aduh, abi teh dek naroskeun eta bibit anggur rek melak, Wak. Oh, bibit anggur mah loba di babaturan tuh, nu gua ge geus baruahan. Oh, Wak, aduh aralus kitu cik ningali, Wak. Yo. Oh, nu gua geus baruahan. Oh, Wak, meni alus kieu nya. Ah. Sabaraha bulan itu, Wak? Iya, teh mimiti ka buah teh 6 bulan tuh. Itu nu itu mah tuh bareto satangkal pangheulana 5 bulan geus buahan. Tuh. Ini 4 bulan ya. Nu genap ieu teh, genap bulan. Bulan. Tuh. Tah. Ieu mah kurang ieu tadina geus diaralatan. Itu tuh nu leubeut mah bareto tuh aya salap. Tuh. Aya 30 hanggor mah itu lah leubeut. Tah. Gerong deui, gerong deui, gerong deui. Sampai mana we, Ojek Atuh aing ieu. Oh. Di mana yuk? Oh, wow. Tah, jadi kitu lamun melak anggur mah kudu kaiyuhan. Kudu make iuh tapi kudu kasorot panon poe. Oh, kitu nya. Nyeborna kudu teratur, nyeborna teh soalna lamun loba teuing kacaian mah buruk akarna. Gitu. Siapa? Rek melakna di mana? Rek di Bandung, rek di mana? Di Bandung, biasa di Bandung, Majalaya. Ah. Siap tuh sok we cobian kitu. Ai gemukna mah ku ieu ah. Ku mimiti teh ulah make taneuh. Kuut badan diolah jeung tai embe nu geus lila. Oh, Tai embe terus we mun ayam mah rek meser. Jadi meser we nu jadi ame teu lieur sekam daun awi anu meunang ngaduruk geuning. Siap, Wak. Tah eta. Ari bibitna di mana, Wak? Bibitna? Ai bibitna mah loba di babaturan, butuhna sabaraha tangkal, engke we pangmesenkeun. Pangmesenkeun we, Wak, 30 mah, Wak. Engke atuh ku abi ditelepon ke ge, da ayeuna jaminan nuju ka kebon. Nya, siap. Ayeuna tuluy ka mana? Enak wih heula we pan di dieu samingguan, Wak. Oh, samingguan di dia? Ah. Ah, siap atuh ya, engke kok ku walam geus aya ditelepon. Ah, siap siap, Ah, Wak. siap. Ayo, Wak, wih heula, Yo. Wak. Ayo, yo. Nuhun. Sawangsulna, Wak. Nah, ka mana borondongna? Asa teh teu dibere burono. Cik, cik. Aduh. Kerasukan kebaya. Aduh, sia kunyuk. Mawa. Mau naon aing dibere? Dibere ku saket ieu mah ti adepi aing dia ka dieu. Kudu gelo. Nu gelo nu gelo banget sia hurung kunyuk. Pas aing pamere bieu ti adepi. Panggil aing dibere kudu gelo. Aing hiji deui mana? Dibejakeun kudu gelo. Aing dibere dua, itu dicekel kene hiji. Mana nu gelona? Tadi itu. Si kunyuk. Tiap anter sakedeung. Kerong deui, kerong deui. Enak. Gelo. Mantap. Dalam. Aduh, si goblok. Main cokot we kana barang batu tis ehet. Ya, cai aing ge keur dilebok. Sia kunyuk sae. Aduh, ampun cai. Mau. Mantap. Mau mau banget sia tah babal. Eta teh barang nu aing kehet na main cokot wae sia mah tuh. Biasa aja itu. Enak mantap dong. Mau? Yo, ehet sia teh ulah. Cokot-cokot barang batur yo. Bikin pisan sia teh. Wah, aing ditalian sekalian geura. Geus bikin we teh oding. Geus bikin kabeh. Hah? Montong cuka cokot jeung barang batur, cek aing teh bebel, sia bisa anu nyiksa. Iya, aing udah dana keren keungap. Bebel teh nyokot we barang baturnya. Aduh, Bang! Bang, ya! Ya! Bang! Bang!